Juluk Kata Walkos Ninggan Mangsa Nuparantos Yesini Burak MCM Anu Bakal Masiken Cayas Bandunga Ra Wana Hugur busana maneka warna busana maneka warna maneka warna serba kuspitan budianing pager sarua rukma ya sarua rukma ya sarua rukma ringging manit naratawa sinalitri ajuluk prabrahwana utawi dasa buka ngajak ngatur kelinggih ingkang selebeting marga sopene marga artosipun alas Pringgading Manik unragen dike pemedaleng medaleng sang pemanik mengkoten keayanan lah tau banget
Ayah merdawan wadah sukma dengan itu ayah padana. Dinten-dinten ayun eka kaula arek bebal pikir tobat-tobat nasuhat nanging kurang teterang kumaha ieu carana. Lamun ieu carana wayahna ya kaula erek minta bantuan kana paman pati. Paman, paman pati kadis sakana paman pati. Allah kata siga nama Gusti Prabu Rahwanakun ayah priyogi sareng diri kaude. Lamun kitu mangga tungguan Gusti Prabu Rahwana kula sampun siap tumindak lumampah menuju tempat andika di Samusir Bledrogan Bali. Dayuh naon urang teh kakara ka dieu pisan. Aduh, aduh, aduh. Ieu teh tadi kisigana mah Gusti Prabu Rahwana keur aya priyogi sarini kaula. Nanging ka mana ieu Prabu Rahwana teh? Coba. Iya. Kurang ajar ieu paman pati teh ningali. Ieu kaula teh aya di samping manehna. Ulun teh ketinggal Gusti Prabu. Sembah baktos jadi kau lanyuhun ditampiku baduka Prabu Rahwana. Diterima! Diterima paman pati. Sembah ngabinyanggakin bilih wonten eta Gusti Prabu ayah priyogi. Kaulah sambun siap tenaga kelawan pikiran. Senajan aku mahabai ari urang mahda, urang kuli, urang mah urang pawongan. Jadi ku mahabai nu jadi dundungan. Aduh! Atuhan, syukur banyak kumaya paman pati. Lamun kitu wahyana ia dengekeng paman pati. Ia kau lerek laksanakan tobat-tobat nasuhat nanging kurang terang kumaya carana. Buloh eto manggampil Gusti Prabu. Lamun heueuh Gusti Prabu rek laksanakan tobat-tobat nasuhat eta teh aya dua perkara. Nopo Gusti Prabu kudu bisa dilaksanakan. Naon eta paman pati? Sahiji Gusti Prabu kudu asup dina salebeté imanah babahajat. Tah didinya aya sahijina angel hulu nu perlu dicandak ku manehna. Nu kaduana Gusti Prabu bisa tu bisa kudu bisa ngagendong eta budak sunat Raden Muhammad Rizki Aprilian. Sebab eta teh nadar jeung ujarna bapa haja sepuluh warga. Jadi kitu kaayanan paman pati. Kitu dadah. Lamun kitu mangga urang sesorengan diri kaula bakal asup tina salebeta iman bapa haja di sabeu blendrogan. Sigana Gusti Prabu geus bisa jagal kana eta angel hulu geus saetina gampalegana wayahna eta teh Gusti Prabu angel huluna dipiceut dina saluhur imana babahaja. Iya.
itu cek paman patih kumaha carana urang dipasian terang dia urang tantera kumaha carana ulut tinggal dihitungan baik Gusti Prabu sokolah yang hitungan sampai telu kali lamun Gusti telu kali eta agal huluk kudu dibuang tina seluhurna imala papa hajat sok bangga hiji dua luka tiluna dia abon. Paman, paman patinya akan hulu Gusti Pijun ke kaula. Ya naon deui urang kudu bisa dilaksanakeun. Wayahna Gusti Prabu urang minta berkah selamat waras kana kawasa. Dari urang manusia biasa tidaya kelawan upaya kecuali Gusti Allah nu kawasa. Mudah-mudahan ia sekeluargina Bapak Hajat, Ibu Hajat dipasian waras lalu ga etanu jadi pengantin akhira waras supaya diberikan etak panjang jodoh, panjang umur ayah rezekina lang hijide etak budak sunata supaya engke digedong yang Prabu Rahwana aduh ngan sancana urang ngagendong budak sunat ieu teh urang aya sayidina bidadari anu bakal medal sok mangga sancana ieu medalna sang bidadari anu cantik anu gelis disambut deui sareng blendrogan.
sekali si Mulino. Daripada bengong mikiri hutang untuk sebuda, lebih baik kita senang Berandong eta teh saha anu ngajel teh? Tengahna urang eta terang. Ulah urang ajar pisan. Aya sejenna eta bidadari anu geulis. Teu ketingali eta dogomna ti mana ujug-ujug wae aya tina hareupna urang. Ulah urang ajar teh. Sanajan aku pas kuha wae urang teh ieu teh. Tapajikanana Raden Kamajaya. Ulo. Ngomong apa Bang MC? Kamajikan Kamajaya kan yang kawas itu. Sehingga ayo benda benti. Kurang ajar eta tehnya. Gadung, kawas manena ganteng baik. Kawas manena kasih baik. Senajan kumaha bae urang mati seneng. Dari jaman gulis ngomong teh seneng mani panjang pisan ngikro pisan. Dari jaman gulis ngomong nage panjang tuh kawasia. Udah gus lah wayah nak paman pati hula di ladenan eto mah jamaya dan di pasar gus suri balik lah suri balik. Sebab itu iya sekedau day bakal ayah sawit jina nyeta sinatria anu sakti mandraguna anu make busana segala bodas teu aya daya eta putra anu perbana Sunda wayahna naon seje deui lagu naon sok hayang lagu pacematang eta cenah bidadari nu geulis.
Mane hebri pisan ieu teh lagu wartiem. Ampurana we anu gede lagu pacemateng can aya. Jadi teh ku kaula dibarekeun eta laguna wartiem we ti awit enjing teh. Semoga wayahna naon sia teh ceurik eta budak eta kudu kasih dulur. DJ Josh. Aya bidadari geuning kawas kitu penghuni surgawi eta masuk lain lain penghuni surgawi eta mah penghuni neraka eta mah. Wayahna geus salajengna. Aya sawijina sinatri anu gagah perkasa sakti mandraguna. Anu nganggekeun eta baju segala bodas bodas bertanda anu suci. Teu aya de medalna sinatria nu arana putra anoman perbana suta anu gaduh kekuasaan gunung iskeun. Anu bakal medal disabun sareng Blade Rover. Ada Andika di tayangan ku kala teu aya di saluhurna gunung teu aya di lautan teu aya Asia di dengan jadok kurnaun Prabu Rawada ulah gawe huru hara tina Bapa Ucup sebab bari Bapa Ucup teh jamanu bager jamanu sae teu siga kumanehna Prabu Rawada. Kurang ajar iya ayam monyet bodas ayam kunyuk bodas kadia minta pas saya jengur Asia terek naon monyet. Oh kurang ajar iya perpuluh wadah wayah narah wadah Andika dek tu beda jeng diri kaula sebab maneh na ayo nang bisa ditungguan ku para dewa-dewa tina sobatan tina para kan kaya kan? Cepat! Putra Anoman, putra Anoman. Bejakun ku para dewa ayo nang urang teh geus ngelaksanakan tobat-tobat nasuha. Jadi bejakan eka ku para dewa. Sekali rahwana tetap rahwana. Sancana manehna diadilan ku para dewa. Urang masih teu percaya. Wayahna. Daek tidak maneh ku diinjit jeung diri kaula. Lamun urang tidak kumaha. Urang bakal maksa. Wah kurang ajar lamun kitu. Berarti lamun heueuh manehna erek maksa diri kaula. Berarti Andika bakal milih perang jeung diri kaula. Paman. Paman Pati. Uluh, ayah naon Gusti Prabu, eta dibereskeun eta si Anoman. Datang-datang ka dieu gajak perang jeung diri kaula. Wah kurang ajar lamun kitu. Ayo putra Anoman, maneh ulang lawan jeung dudungan kaula. Lawan bae ulang, urang heula yeuh. Nu aranna Grandong nu bakal ngadepan ku manehna. Wah kurang ajar ieu pawongadana. Ayo lamun kitu, mat yang perang. Aduh,
Gusti, Gusti Prabu kala tekiat Gusti Prabu. Ah, ora ajar yo putra apa. Ayo. Acan cengir koe. Wah, stiker sayang wiki mapak bayak sing ora kena wayah daya kaula anu kepadun acara bakal ngetepkan sari-sari lawan sigota Rupias. Kudengeris kita beraina sudah dalam perjumpaan kita yang berbahagia dan akhirnya kami dari sudah keluarga besar Sedibrok MCM mengucapkan banyak terima kasih atas segala kebersamaan. Juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila masih banyak kekurangan dan kesalahan, insya Allah dengan waktu yang tepat kita berjumpa kembali.